Eta wasbarna itu sakitu kolotna komo bapana si teh. Bapak silaing. Hah? Komo dewek. Tak kitu, tak kitu mah kudu di bejergaskeun naon ge. We itu salah paham. Aduh, si culik sia. Eta mah. Apa kok sia begu? Katanya tempat sia eta mah. Oh, sia ka kolot. Sia ka aing teh. Sakitu tukangkeun kolot teh. Hapunten pada sanes abdi binu bekok mah itu. Nah saha nu bekok teh? Bujur. Culik sia. Bujur. Ya. Bujur mah teu disakolakeun itu mah abi hungkul sakola teh. Heuh sia nu teu kaplek di karang begu sia.